Tapi si mahal, loba duit anjing. Coba duitnya mahal oge atuh. Mahal Kabeli. kunaon? Kunaon mahal mah teh? Eta kunci si ragrag. Ah, eta cengek kunaon mah cengek. Beunghar anjing. Beunghar. Ah, bos, ini bos. Ah, eta cengek kunaon mahal? Hah? Cengek mahal. Di mana nu meja Meja kira goblok. Ya, ya, iyalah gorengan. Mana itu nu di mana nya? Eh, mau meja norok ki. Saya bawa di gorengan deui. Sana meja norok. Ki, Sana meja norok. batur. Ah, eta cengek kunaon mah? Goblok anjing. Anjing. Kemarin aja ya, ya. YouTube ah. Eh. Nah, ini nama. Punya anjing. Jaket kaca. Aya. Ayo nu ngacai saha? Ojek, ojek, ojek. Oh. Wah. Jelaskeun wae mah ka Dian. Nah, Nya. saya. Oh, terus saya ta. Ah, kumaha? Kunaon cengekna mah? Ai sirah manuk lamun keur di sana kumaha? Sirahna, sirahna. Sirahna. Kumaha sana? Belakok, belakok. Ya, cecai. Aing teh kada kering. Arapaleun betul ya. Ya benar. Gitu anjing. Arapaleun mah teh. Nya, nya. Ah, ah cager. Gering. Aing teh kacamata kunaon? Gering. Batot, Gering. bolotot. Siga naon? Sakit tadi. Aya neng Yuyun teh kamari ki. Ah, itu aya. Ah, teu aya. Kan ieu odol. Oh, ayo naon ieu? Jauh ka Padararang ki. Anak odol bau jigong. Kayak terus di kaosnya. Oke, siap. Eh, manuk bawa isukan mau. Udah gebelakeun ada hiji, ya ada hiji bawa ka dek cara kataku. Aya kandangna. Sia. Nya, Ya. waduh agung ngene anu kamari di TCM. Eh dulu teh. Di Masjid. Ah, ceper. Orang pun anya Eh, ageungkeun nya sepatu. Wacana ka dieu goblok saya Pak Haji carekan. Ulah. Palaun si Naon so ini diagengkeun naon? Anak jigong. Anak goblok itu anak aing. Anak goblok. Sepatu. Jigong. Aya anak jigong. Kakarang-kadang waya anak jigong. Si sia. Anak jigongna nu kumaha teh? Anak ulusia jigong. Siga saha jigongna? Jiga maneh. Oh. Bau atuh. Bau jigongna. Sok ngacai tara. Aku juga sia. Iya, ya Mang Dian. Ki, aya Jang Mamat jalan teh kumaha? Hayang apa sih kumaha? Kerekekan ki. Praktekkeun di dieu bae Tuh, jalan. ah. Hayang apa abi kumaha? Setruk. Ya kumaha? Siga kadal. Eta jalanna kumaha? Hah? Gampangna. Gampangna kitu anu eh. Ari Mang Atek tara sedih, Tara. tara bahagia. Tara. Iraha Ya teuing gimana bobogan goblok. Iraha bahagiana atuh Bahagia Atek teh. teuing nya geus tara goblok. Ari Mang Atek Anu ge lo bahagia nu dicager bahagia. Anu asal bahagia. Mana goblok? Ari Mang Atek modolnya sok di mana? Teh kotok. Modolnya sok di mana? Eh diusukan. Dongko atuh. Eh kunaon kamu teh pokoknya di Ciroyom kunaon? WC. Oh. Di Ciroyom. Di Ciroyom WC kunaon? Batai. Bayar 2000. Hah? Mau 2000? Bayar. Ari Mang Atek lamun modol sok omeh dara. Omeh. Oh. Pakai naon? Kunaon? Ku baskom. Ku jorang ageung. Oh, ku jorang. Ai siga teh ku leungeun. Kunaon teh kotok? Ari modol di kitu-kitu anjir. Ari Mang Atek sok cokbun. Tara. Tara kumaha sih cokbun teh? Coba cocok teh kotok. Tara lewat. Kumaha, kumaha? Tara lewat. Ini kumaha cik? Teuing siapa? Tah, Mang Atek. Mang Atek kan sok modol. Oh. Ya, ari tai Mang Atek sagede kumaha? Sia. Bau mana tai Mang Atek jeung ti kotok? Hah? Lu sia ge sarua teh kotor. Bau. Bau sami. Panglapkeun lah cing. Matek. Lu sia. Masalahnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cari kaos cedak.